warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ayeuna dinten Sabtu jam 10 kaping 28 November 2020. Pun anak nunamina Sipa Nur Maulida. Mana Sipa, mana ngacung? Cung Sipa, mana Sipa? Mana Sipanya, mana? Cis. Iya. Yeah. Ayeuna teh Yuswana tilu tahun. Mudah-mudahan nyuhunkeun doana pun anak Sipa Nur Maulida sing sehat. Amin keun nya. Amin. Panjang umur. Amin. Serejekina diteubikeun tina balai dunia balai akhiratna. Tumut kanu janten orang akhiratna. Tumut kanu janten orang. Orang tua. Orang tua. Orang tua. Desa bangsa sareng agama. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Robbi habli minas solihin. Robbi habli minas solihin. Robbi habli minas solihin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wali walidayya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayeuna naon ayeuna? Ayeuna naon? Tiup lilin. Tiup lilin potong kue. Selamat ulang tahun lah yuk. Bisa nyanyi. Di tengah, Karina Sipana di tengah. Ulawak kan dipotong. Satu, dua, tiga. Selamat. Kusipa, satu, dua, tiga. Yeah.